Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak Kades anu kusingpun hormat, oge Bapak Ketua BPD beserta yang benang anu kusingpun hormat, Bapak Camat anu diwakili Kupandaman staf KSPMD anu kusingpun hormat, oge Bapak Ketua RW, Bapak Ketua RW, RT, kadus sebagai para tokoh anu sami-sami musingkul juga hormat dipayung orang sami-sami majelis puji kang syukur ka Allah Subhanahu wa taala ya alhamdulillah urang dina ditu ieu biasa ngumpul ngagung dina raga pembahasan rancangan kerja pemerintah Desa Margasana tahun 2023. Salawat serta salam mudah-mudahan tercurahkan ke junjungan alam Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka qur'ana wa sallallahu alaihi wasallam. Para sadana terutama pamitan hatur nuhun ka Bapak amparantos jasa bimbingan kana kulemanana BPD anu dina dinten ieu bagi membahas tentang rancangan RKPD tahun 2020. Dina aslinya acara ieu kahiji pembukaan, kedua paminten sambutan di Mugaluh hajatan oleh Ketua BPD, katilu Pak Kades, Bapak paminten perwakilan di kecamatan Cibulir. Anu kalau pembahasan tentang RKPD atas pamintan tanya jawab atau masukan, terakhir pamintan doa dulu. Para bapak sadayana mangga urang sami-sami di acara buka, mudah-mudahan dina pangajaran kasamutan dina dina mangga ngawaskeun suatu Fatihah pil barokah ini bulan Al-Fatihah dilaksanakan kurang lebih karena kedua nyata sambutan di Bapak Ketua BPD tempat sambutan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ala lisani yafqahu qawli amma ba'du. Langkung dipayung puji sinar syukur urang panjatkeun ka Allah mangkubur salawat sinar salam dia dilimpah curahkeun ka junjungan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miwa hormat Bapak Kepala Desa Marga Laksana beserta jajaran. Miwa hormat Bapak Camat yang diwakili oleh Bapak Darman selaku Kasih Pemberdayaan. Miwa hormat Bapak RT, Bapak RW, Bapak Ketua LPMD beserta kota, oge tekankeun para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh agama, oge tokoh marga laksana anu sami-sami dimuliakeun. Alhamdulillah dina kesempatan simkuring benten soksanaos kedah dibacakeun namun benten yeuna secara garis besarna kuhal sakitu benten panuhun kasuhun secara garis besarna insyaallah didugikeun rancangan rencana kerja pemerintah desa Marga Laksana anu disebat RKPD tahun 2020. Peryogi kauningan Bapak, Ibu, Bapak RT, Bapak RW, tokoh masyarakat dina
rancangan atau rencana kerja pemerintah desa Marga Laksana anu sakumaha kurang biasa dilakukan atau napi dilaksanakan secara rencana musdes atau napi riungan musyawarah terlebih dahulu atau napi diayakeunana musdus kuasa kitu priyogi kauningan naon rupi pengajuan atau napi ajuan pengajengan permohonan baik menyangkut masalah infrastruktur pembangunan di antawisna soloan atau napi irigasi atau napi jalan atau napi gang atau napi anu sanesna tina pembangunan di musdus gelah priyogi kauningan eta terlepas tidak istilahnya sesuai sareng aturan berdasarkan rencana anu parantos dilaksanakeun di antawisna dusun priyogi kauningan dusun aya 3, dusun 1, dusun 2, dusun 3. Nah di antawisna dina dusun 3 teh sadayana tos parantos kaakomodir baik pengajuan secara langsung maupun tidak langsung anu urgent anu jangka panjang, jangka menengah, jangka anu sangat krusial sanes jangka 1 gitu ya punten. Nah, di antawisna naon rupi panginten pangajengan permohonan parantos diajenkeun di dusun atau napi dina musyawarah RW atau napi di tingkat-tingkat dusun tersebut. Bahasa itu panginten saupamina mungkin aya pertarosan atau napi hajar teu kakemot ye sadayang ge parantos kakemot panginten aya anu di prioritaskeun atau napi disebutna teh skala prioritas gitunya. Bahkan tadi Abi ngobrol sama tokoh sareng RW gitunya itu kiraan realisasinya wabil dijelaskeun gitu itu kamari mah wayana aya COVID-19 wayana gitu tah ayeuna udah aya teu deui tombol pengajengan di tingkat desa Pak kuliah oge entah gitunya jadi balik deui gitu. Ka eta secara garis besarna panten alur atau napi kami pengajengan. Oke, priyogi kauningan Pak. Naon cenah rencana kerja pemerintah desa teh mencakup sagala bidang Pak. Di antawisna penyelenggaraan pemerintah desa gitu. Tos pada uninga sadaya ge naon rupi cenah penyelenggaraan teh. Oh di antawisna kami dibacakeun sampurna kieu Pak. Nganu tos jelasna perlengkapan naon rupi baik operasional dan sebagainya eta disebut penyelenggaraan pemerintah desa. Kemudian panten anu disebut pembangunan desa. Pembangunan desa teh seueur gitunya aya dina pendidikan, kesehatan, oge pembangunan jalan desa anu tadi diurangkeun. Termasuk panten naon disebutna teh penyelenggaraan operasional termasuk panten AMUR gitunya. Kemudian penyelenggaraan kesehatan posyandu sareng penyuluhan anu sanesna seperti ibu hamil, penyelenggaraan desa siaga sareng kesehatan eta termasuk skala prioritas anu diajenkeun. Kemudian pinten pembangunan jalan desa tak perlu dikauningan Pak jalan desa gitunya aya jalan desa, aya jalan provinsi, aya jalan kabupaten. Duri cenah tadi udah aya ngareskeun nah cenah aya hareupeun ieu dihese cenah diperbaiki Pak sanes hese diperbaiki dan terkenging ku desana jalan itu jalan provinsinya banyak terkenging tak berasa di Pak kasih di kacamata sanes itu pada omean eta teh mudah-mudahan kieu biasanya banyak janten aya mungkin berapa urang melah gitunya dina eta dipayuneun cenah bangun bulu-bulu gitu kan. Sanes eta teh da ulang-ulangna kitu aturanana jadi upami dilaksanakeun eta kepala desa pan kenging
eta sok sanawas urang eta teh gitu upami yang meninggal mah tos lami eta teh gitu padahal sakeunya di dieu dugi kadinya teh perbatasan Sukahaji pengintentaan aya eta sakeunya gitu nya bahwa sabaraha lamun tapi upami diletakkeun diterapkeun tina enak tina anggaran desa sesuai cilaka gitu. Kemudian di antawisna peryogi kauninga pembangunan jalan desa teh aya anu disebat jalan anu dihormi anu di aspal tapi rabat beton gitunya dahulu mah kadang-kadang semodel cikonan gitunya tadi ingat kene oh jeung abdi mah hayang di rabat beton ada aja manfaatna Pak gitu nya ayo mobil anu alit di rabat beton gitu ya gitu aspal eta anu sanesna ti kabagian gitu tenan naon pengajian mah gitu nya kemudian punten di antamisna anta disebat ayeuna anu lalebet gitu nya jalan-jalan desa atanapi pambangunan desa anu kedah di hotmik atanapi rabat beton memang geus aya di dieu geus lalebet gitu. Salajengna dina pembangunan jalan lingkungan di antawisna jalan gang Pak anu alhamdulillah jalan gang ieu teh seseueurna tos diakomodir ku aspirasi sampai kamari gitunya dugi ka aya nanti turun gitu. Nah, jadi dia selalu sadayana jalan lingkungan di kawin RT di kawin RW atau nanti RW hiji, RW 2, RW 3 dugi ka sadayana gitunya kacakan gitu. Yang tawisna RW 15, RW 14, RW 11 dugi sadayana ka kacakan gitu, gang teh gitu. Anu disebut jalan lingkungan gitu, anu kirang langkung panginten ieu nanti anak bervariasi anu 200 meter, 100 meter itu bervariasi. Kemudian punten anu disebut rehab, anu disebut rumah tidak layak huni ternyata mutilah gitunya janten eta panginten aya pangintennya hubungan kayak pelaksanaan program pembangunan rehab rumah tidak layak huni pangintennya kemudian pengeboran sumur air bersih gitu aya di akhir gitu tanggal 2020 dia harusnya pengeboran sumber air bersih sareng pengeboran sumber air bersih anu kirang langkung benten 24 gitu. Kemudian benten tina pariwisata oge aya benten tina kiri benten ulang tahun ulang kala desa gitu diajekeun. Alhamdulillah ya tina ulang kala desa aya benten diajekeunana rada ieu rada agung. Kemudian bentuk kami pembinaan kemasyarakatan sareng desa gitunya kemasyarakatan desa kami pembinaan ande parantos di agenda anu salajengna pamugi janten uninga kangge pemberdayaan masyarakat di antawisna kangge pelatihan atanapi kangge peningkatan kapasitas aparatur pemerintah desa anu jadi akhir kami tahun 2020 sepatos kamari parantos dilaksanakan peningkatan kapasitas pemerintah desa anu alhamdulillah kamari dilaksanakan termasuk paiten kami pengajian pelatihan kelompok usaha produktif namun anu disebut pelatihan kelompok produktifnya anu benar-benar usahana aya gitu jadi efektif gitu eta diajekeun. Kemudian paling terakhir kami penyelenggaraan atanapi penanggulangan bencana tadi Pak anu sangat hujan tiasa mendadak gitu jadi eta mah sewaktu-waktu gitu eta yang harusna
dan kami rencana kerja pemerintah desa tahun 2020. Biasa digarisbawahi Pak, anu tadi diulingakeun tina perkawis pembangunan gitu. Namun rupi urang cenah menghoyong naruskeun biasa wae Bapak Kadus oge nya sapertosna tekenan KBPD wae gitu nya sapertosna nya dina pembangunan sapertosna aduh jalan-jalan sapertos tadi gitu KBPD enggak gitu nya. Nah antos dilasman peryogi kawulina rancangan atanapi rencana anggaran tersebut kini disesuaikan serta gitu nya sok sanaos di dieu dibika kirang angkut di teh 6 miliar Pak ieu teh yang mewakili yang dipihormat Bapak Ketua BPD serta jajaran yang dipihormat Bapak RT RW serta Ibu. Alhamdulillah yang biasa hadir di acara rencana kerja pemerintahan desa mau bahas RKP. Nah kemarin jadi terus nyarapat intern sareng BPD terkait masalah RKP. Mungkin nanti banding menjelaskan masalah terkait masalah RKP aja tahun 2023. Karena di 2023 ya kami ningal pengajuan itu paling seueur totalan menurut saya Pak Ketua BPD totalan sana hampir 6 miliar kalau pembangunan. Nah, di mana dasarnya ngarancang RKP teh gitu kan. Pasti kan anu naroskeun lah. Dasarnya di mana RKP? Nah, dasar RKP itu kan dari pertama awal di desa karena mesti buat RPJMDes. RPJMDes itu kan selama 6 tahun masa kerja kepala desa. Nah, di tahun 2020 ambil berkah desa karena keadaan ayah COVID nya, akhirnya kamu pembangunan dialihkanlah ke keadaan yang darurat itu yang disebut PLT. Tadi atas rencana istrian lupa terus dirancang mau pembangunan segala terus dibagi tiap dusun. Nah ini dialihkan ke BLT dana desa. Termasuk di 2022 SAMI, terus 2023 oke BLT masih berlanjut. Nah akhirnya rencana katingalun mau pembangunan. Nah mudah-mudahan di 2023 oke. Terus dah ayah di benar si COVID ya Pak. Ayah nggak mau itu ETR masih ayah, cuman kamar itu masih hawa-hawa ayah 20%, ayah 10% ya Pak gua anggaran sholat ya. Tapi dah can dia tuh. Nah mungkin di 2023 ya kalau rencana biasa ke kamar kalau pembangunan misalnya. Nah, memang tersebut sadayana termasuk jalan-jalan jalan lingkungan, jalan gang. Memang Nabi juga ke Ketua BPD, skala prioritasnya dinilai lah. Mana ada manfaat kalau masyarakat menurut kita dibangun kedua. Karena sumber-sumber anggaran ayat di APBD sampai di APBD. Disebut APBD kan dana desa. Dana desa, terus APBD berdasarkan ADD, sarung PBH, sarung bagi hasil pajak ya Pak. Nah cuman ayat batasan di provinsi, provinsi mah kadang Kapungkur mah bantuan di provinsi teh 100 juta ya Pak, 100 juta teh ya hampir 80% kamu pembangunan.
kamu infrastruktur. Tapi yang nama bantuan provinsi itu totalan 130 juta. Tin itu terus aya pos-posnya Pak. Dari mulai model ayeuna Pak, kanggo batas wilayah desa dengan desa lain itu terus saya dicantumkan di RAB provinsi. Nah itu kan biaya-biaya hal tidak terduga, karena kan bantuan provinsi mah itu terus dipastikan paguna 130 juta karena pengeluaran sekian termasuk sapa warga oke. Ya alhamdulillah Badan Bantuan Provinsi 2022 lebat karena rekening desa PRW sadayana karena di dia aya hak PRW kanggo pulsa sapa warga. Nah pulsa sapa warga ieu selama 1 tahun, tapi ku abdi bade dibagikeun heula ayeuna juga pengambilan di tengah buka ini 9 bulan Pak, sisana mungkin di akhir tahun. Karena lamun ku abdi dicana ku abdi dipastikan ka Pak RW selama 1 tahun karena anu sisa 4 bulan dia dacan berjalan. Oke, jantan administrasi ka abdi. Nah itu. Terus yang kedua anu bantuan provinsi nu ayeuna lebat aya kanggo infrastruktur rambat beton jalan pasir cabe. Biasa melaksanakan 100 meter ya, 100 meter. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Pemeninggalna regulasi dina peraturan Bupati Bandung Barat nomor 28 tahun 2015 tentang tahapan pengurusan rencana pembangunan desa, bahwa camat, bupati melalui camat melakukan pengawasan terhadap penyelenggaraan pelaksanaan program pembangunan desa. Dan salah satu ini tugas di Bapak Bupati anu dilibatkan ke camat itu dan sekedar gugurun kewajiban atau tidak sekedar bukan kewajiban lutiantos panten dina acara kegiatan teh panten diharapkan aya hasil anu Perbu nomor 28 tahun 2015 tentang tata cara tahapan rumusan tentang penyelenggaraan pembangunan desa teh panten didina aya tahapan-tahapanana dapat meninggal karena kewaktuan mah. Jadi rancangan penyusunan rancangan RKPS terbagian dimulai dari bulan Juli dan di akhir September itu harus sudah ditetapkan meninggal karena aturan balik mah dijulin oleh panginten Bapak BPD Pembina Permendes nomor 2 tahun 2015 selaku unsur penyelenggaraan musyawarah desa secara nama dan difasilitasi oleh kepala desa. Jadi kedah aya panginten di awal oke langkah-langkah teh pan anu nomor kali itu kedah aya pembentukan tim penyusun rancangan RKPD pemeninggal tina pertama anu mana panginten dina eta susunan pengurusan teh di antaranya Bapak Kepala Desa selaku tim pembina, Bapak Sekdes selaku ketua, kemudian Ketua LPRD selaku sekretaris dan anggota dari unsur perangkat desa, unsur lembaga pemasyarakatan desa dan kadar pembayaran, kemudian dari unsur masyarakat. Tahu kedah adina eta teh pan pemeninggal kana jumlah minimal 7 maksimal sarana dan dina penyusunan RKPS mah sarasna tadi teh alurna jadi penjabaran dari RPDMDes kemudian akan ke RKPS, dari RKPS dikeluarkan ke APDS. Menurut itu data tidak ulang langsung karena materi supaya jelasnya tadi punten di payu lampiran Bapak sadayana laras tadi dasar hukum anu nyusun RKPS anu kahiji jelas Undang-Undang Nomor 6 2012 dilanjutkan PP 43 anu parantos di Robi jadi PP 47, terus di teknis dilanjutkan ke Peraturan Menteri Dalam Negeri 114
2014 tentang rencana pembangunan di desa. Terus dilanjutkan deui jelas ku Perda nomor 2 tahun 2015. Di teknis deui tadi ku Pak Darman parantos dijelaskeun yaitu ku peraturan Bupati nomor 28 tahun 2015 itu tentang pedoman atau tata cara tahapan perencanaan pembangunan. Ngacu ka peraturan Menteri Desa tentang alokasi khusus alokasi dana desa ada teman. Jadi misalnya sama kewenangan menteri dalam negeri, tapi ayah khusus menteri desa ayah ngeluarkan ke tentang skala prioritas penggunaan dana desa tahun 2023 kadang-kadang acara ayah. Tapi nong dilebetkeun seueur Pak. Mari engke di klarifikasina ayah peringkingan. Cenah kumaha eta peringkingan ayah Pak peringkingan. Lamun jalan ayeuna ditingali 1 jumlah. Kedua ditingali tingkat kerusakan. Katilu tinggali potensi pendukung. Kaopat jumlah pemanfaat, kalima pemanfaatan. Itu betul Pak. Nilainya alokasi dana desa jelas. Hadirnya nomor dana desa kolom 1 direncanakan, tapi teu moal aya di 2 miliar. Nah, posyandu Pak, janten Pak Kades, margi ieu anu 3 RW 2, RW 7, RW 1 itu terus aya hibah tanah. Pas pembangunan jalan desa, kaya anu jalan Cikondang anu dibangun baru, Pak Ustad dimasukkan dia perkerasan upami kamari hasil pengukuran dikasih lasita 500 meter. Terus pembangunan hotmik jalan Cikondang RW 11. Terus dia jalan Cikuda Nagrak, kayak Cikuda Nagrak Pak, Cikuda Nagrak anu tos di RKP 2020 anu selesai rencana kapan hasil ini jalan Cikuda anu tadi mah RW 5 tos dilaksanakeun kamari mah eta tadi mah RW kenapa nah RW kenapa oge Pak ahli bagi dua mau di. Jadi upami direncanakan upami uangna ada mah jadi 440 tipe dewan. Nah 200 meter di desa direncanakan 220. Iya 200 meter tipe dewan cecep itu aspirasi rencana. Terus pasir cabe ngalanjutkeun ayeuna teh ku teknik kirang langkung 100 meter jangan antara pasir cabe. Terus dianggarkeun deui pasir cabe 220 meter. Terus Cipicung ngalanjutkeun 220 jalan desa Cileung anu kan itu 21 Pak anu lurus. Ieu tah masih anu aya dina anu kamar nu aya ieu di tos ieu. Terus TPT tahun jalan 19 termasuk TPT apa? Eta Pak. Tah ieu mah jalan lingkungan sadaya aspirasi Pak di Padewan cecep. Sadayana ieu mah sadaya CPC termasuk jalan anu ka Cikuda ada kali di Padewan cecep eta mah. Jadi saatnya di anggaran desa, anggaran desa, APBD, tapi aspirasi. Sadayana jalankan. Jadi sementara jalankan aya di desa di keras. Saya Pak kalau pembangunan direncanakan Pak. Iya. Sadayana tahu kami jalankan mah 288 terus CPCL di 255 sadayana kali kalau fisiknya 288 ya di Pak Dewan Cecep aspirasi jalan kami. Jadi punten anu teh aya di dieu, nah ieu bulan cara jalan kami direncanakeun aya di Padewan kene Pak. Sumur bor di Padewan 2 titik. RW 8 sama RW ini aya masukan pertarosan mangga paminta Bapak ada Sulfiahmad dan Bapak BPD dan Bapak Perahana di Kecamatan anu kakuping nembe serupa KDC jalan Pasir Cabe nu dietang kedahan anu lewat dietang sabari hiji pangkeun sadinten tah ieu mah
bade tiasa lewat kumaha ngaget kumaha ari jalana rusak dina musim hujan mah Pak tiasa tah lewat teh Pak bagi eta Pasir Cabe teh Pak merulieun teh sabaraha RW Pak Gawitan RW 14 RW 11 RW 15 juga RW 8 Pak kagunaan kakuping tadi saur BPD bencana Pak mangga tingali solokan atau bendungan anu di Cileung anu kanggo pencairanana ka Cileung kaler Pak hancur eta Pak eta teh upami musim hujan mah teu tiasa lewat teh cai ka ditu ngarti damna ta semplak Pak sareng deui nguping anu bencana sapertos rumah anu rubuh abdi eta nu ayana di Pasir Cabe Cijaki Pak pun mangga eta tinggal ka ditu panginten eta LKP Simkuring namanya nguping ya teh rencana teh sekitar 6 miliar namanya bakal kadanaan serena mah namanya kadanaan anggaran mau namanya prediksi 3 miliar kadanaan mau apa 3 miliaran ke anggaran mau harusnya gitu Pak anu 6 miliar teh Pak namanya rencana Pak anu pada di palu renong deui ka Lampungen jalanan anu meleungna di dieu pakatna BPD hartosna bakal aya penilaian dapat aspirasi bahkan Simkuring atau Kapayun untuk mencerdaskan kehidupan bangsa Pak saya di pasien ieu teh coba pasien salah pakewan rencana teh supados lamun pinter Pak lamun cerdas mengusulkan Bapak Ibu sadayana tentang pembangunan kanggo kamajengan keagamaan. Musim kuring teh jalanan remeng-remeng pas ekes. Ngahalap bae eta kantor MUI antara benteu di dunia harusna. Yang cekal penting di dia. Ada Urang walakna pertarosan di Paparangan oge Bapak Ustad anu diinginkeun anu kahiji dina perkawis pangajengan adapun panginten Pak sawarasna mah da eta mah teknik Pak penghitungan kendaraan mah kami ditinggal ka mata teh da leres pisan berbeda eta ditinggal sakaligus oge panginten paling geuti siki gitu ya bade ngalangi rumah ngarana secara kasat mata gitu dina raraga panginten pengisian penilaian gitu. Oke, perlu kauninga Pak tadi leres pisan Pak bahwa jalan gang eta tina aspirasi Bapak Haji Cecep Lukman Berhakim anu mantena panginten parantos masihkeun pangintennya aspirasina dana aspirasi anu sakitu seueurna itu Pak bahkan anjeunna Kapayun pangintennya mudah-mudahan anjeunna janten deui gitu gitu kan bagi naon karaos karasa karapa gitu Pak eta sabab naon orang yang memperhatikan untuk kita dari kita tentunya kenapa tidak kemudian panginten laras pisan Pak Pasir Cabe bahkan Pak Sudayama nah Jakarta Pasir Cabe teh aya kuburan uji gitu dan kumaha laras Pak di ayu kemak tinuju PM oleh di selaku teh TPK tentunya dugi ka eta memang seueur kendaraan teh katimpah kamari ku Covid-19 mudah-mudahan ayeuna mah kitu tah naon diajeunkeun teh terrealisasi gitunya teu aya hambatan gitunya ngan terus jelas mah anu naon rupi pangitan pangajengan parantos diajeunkeun atanapi tos satengah pola dimasukkeun gitunya kemudian anu katilu anu jalan Cileung Pak Cileung termasuk destinasi pariwisata gitunya eta ngarampungan destinasi pariwisata kalau rasa Ustaz eta di dinya aya destinasi pariwisata ke
keagamaan. Muncul orang kuburan punya orang-orang naon berilmu gitunya terjadi menuju dikatakan teteh menuju dirancang namanya destinasi keagamaan gitunya terus gunung budak gitu. Tak eta kemudian anu eta pembangunan anu sabalihna laras pisan tetepak dan sudah diajukeun mah. Tak eta benten panggilan pengajengan anu eta kawarsa benten ketika musus oge Bapak Kadus selalu aktif dan kemudian ningkat karena Pak Ustadz Pak masih kena hangat kene Pak Kadesnya mungkin kemarin dibahas sarung pacamatna dulu ketika peningkatan kapasitas memang tidak ada tidak harus tidak tetapi tetap Pak dilakukan Pak termasuk palinten agenda urang sanes yang memang upami disebutkan palintennya kami bilang kalah Pak fantastis aja nomor 119 Pauli tepuk tangan untuk Pauli benar dari Pauli terus pisan Pak jalan anu Konang Cilasi Saranaga dan memang eta potensial tos ngelobi gitu Pak dan pemparatan teh itu caket paman Cilasi tak eta menjadi pemparatan teh bahkan ayeuna kan dianggerekeun pemanasan banyak banyak janten peugeun kemudian penten Cikonang oge kami di hotmitnya Cikonang teh ka RW tah wantos ka abah ieu ka aya wacana ada peraturan jalan sih. Jadi kan orang mah desa mandiri tiasa rehab kantor desa tina dana desa asal teu kenging tah rencana ieu mah keur ngimpi Pak Kades mah keur ngimpi cenah ngimpi we kan ieu teh mah bade di lantai di luhur kanggo pelayanan di handap lembaga termasuk kayak kui menuju kamari teh jeung Pak Kades karek obrol-obrol jeung Pak Kades tapi duka kayak ninggal paminten ninggal situasi kondisi nawe Pak paminten mudah-mudahan mah kakomodir termasuk Karang Taruna LKMD yang terjadi kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, pipados mah rada nambahan karena ajangan ti pamaman tadi perkawis tanggul anu kaci kebun kaler Pak makiran lantung eta teh 2 hektar anu meriohikeun serang anu meriohikeun cai tidinya daya atas musim tanam eta teh musim tanam kahiji aya cai da jangan seplak ya tadi upama geus ka Unimas nyuhkeun Pak mesenkeun panalor dalapan hektar anu 8 in ayeuna atas musim tanam kahiji. Insya Allah Pak Ali kembali orang sasarangannya kemarin dan dicarinya atas malah pamisalkan dari para warga apa ya Alhamdulillah Bapak Sadayana pengintan acara demi acara parantos selesai dengan musyawarah perusahaan perencanaan pembangunan dalam penyusunan KPRI tahun 2003. Mudah-mudahan tadi lancar urang kalian menurut acara urang gitu kalian ngawaskeun alhamdulillah rabbil alamin wabil hidayah wassalamu